Terus naon deui? Langsung kana ringkasan tafsir Hidayatul Insan. Oh, kreator insan kumaha cenah? Nah, wudu diambil dari kata ibadah yang artinya kepatuhan dan ketundukan. Landasan yang harus ada pada seseorang ketika beribadah itu ada 3 hal. Rasa cinta, rasa takut, tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, dan rasa berharap. Dalam ayat ini terdapat dalil tidak boleh mengarahkan satupun ibadah kepada selain Allah Taala. Ya kan tadi anu kajik sudah dibahas. Faktor-faktor ibadah teh kudu aya ieu gitu. Cinta takut tunduk. Tadi mau berharapannya. Ya. Pan beda. Nya beda jelema. Siap. Maksud teh kumanya? Jair. Urang lamun memposisikan Allah mah kudu beda gitu. Lamun misalkan teh orang ibadah ngan seukur cinta hungkul non bedana urang eujeung Sawang. kabogo misalkan. Namun orang kan seukur sieun ka Allah tanpa mencintai tanpa berharap. Non bedana urang Jeung berit dop kolektor, Jeung berit binatang. Jeung berit. Ulah mamatri gitu. Binatang buas lah. luas. Kamu begitu selanjutnya aya loba contoh lah. Tunduk. Tunduk kungkul misalkan ka Dunungan. Tunduk partai jangan saya tunduk partai. Ya. Siap. Ulah ieu direkam anjing. Si dilaporkeun anjing. Paperi teh loba ada bring kan. Hiji tuh. Isan paperi isan. Tardiansyah. Dihapus itu. Terus non teh supaya Supaya tidak mengarahkan satupun ibadah kita kepada selain Allah Taala. nah Takutnya. ketika ibadah orang aya cinta, aya takut, aya tunduk, aya berharap eta mah geus puguh ka Allah gitu. Ketika urang ngan saukur hiji-hiji faktorna urang bisa oge nyaruakeun jeung nu lain gitu. Mahabbah merenya. Heeh. Aya mahabbah, aya khauf, aya roja. Apa itu teh artinya? Mahabbah mah cinta, khauf mah ketakutan, roja mah berharap. Terus apa lagi? Oh deui. And many more. DLL. Terus nanti poin selanjutnya. Nasta'in, minta tolong, minta pertolongan. Terambil dari kata isti'anah, mengharapkan bantuan untuk mendapat menyelesaikan suatu pekerjaan yang tidak sanggup dikerjakan dengan tenaga sendiri. Dalam ayat ini terdapat obat terhadap penyakit ketergantungan kepada Allah Ta'ala. Demikian juga obat terhadap penyakit riya, uzum, bangga diri, dan sombong. Ketika misalkan orang geus nyieun sebuah karya atau gawe alus heung dipuji ku batur, urang aya ketegna hate yakin urang mah da bakal ieu gitu. Tah ketika teh ingat urang 17 kali nyebutkeun iya kana budu aya kana stain teh minimal gitu lamun teu salat sunat. Jika iya kobra ngakukeun ieu. Bisi gitu, bisi urang disebut kaset, disebut geulis udah dibawa lagi urang kaset. Tapi nah hatenya lain kontek deui. Ingat orang teh 17 kali teh nyebut non nastain jeung nabudu teh gitu. Ulah gede hulu bisi teh asup helm. Mas Uju. Oh si Mas Uju siap. Kan apel kan ya. Terus teh misalkeun nya eta mah anu naon anu apna aya anu daonna misalkeun urang ngakukeun sesuatu tapi gagal dan kecewa urang teh. Berharap urang teh PDKT terjadi deui, PDKT terjadi deui, ngedon gini. Urang kudu ingat urang mah emang hamba gitu, makhluk lemah, wajar lamun teu berhasil, wajar lamun gagal, wajar lamun bangkar gitu. Da urang mah lain sang maha tapi emang makhluk gitu. Abid hamba urang mah gitu. Eta untuk memotivasi diri salah sahijina nya ketika urang ngajenghok terpuruk karena sesuatu, ingat da urang mah jelema biasa gitu, lain Tuhan, lain Sang Maha teu boga kekuatan Iron Man urang mah. Dewa gitu. Heeh. Kecuali Odading meureun. Terus naon deui? Siap, naon Direkam, Bang. lanjut. Disebutkan isti'anah kepada Allah Ta'ala setelah beribadah, memberikan pengertian bahwa seorang tidak dapat menjalankan ibadah secara sempurna kecuali dengan pertolongan Allah Ta'ala dan menyerahkan diri kepadanya.
anak si Joni. Ayat ini menunjukkan lemahnya manusia mengurus dirinya sendiri sehingga diperintahkan untuk meminta pertolongan kepadanya. Berdasarkan ayat ini juga bahwa beribadah dan meminta pertolongan kepadanya merupakan sarana memperoleh kebahagiaan yang kekal dan terhindar dari keburukan. Perbuatan dikatakan Nah, panjang-panjang teuing. jika Panjang ya, diamalkan info ini mah. Sallallahu alaihi wasallam dan diniatkan ikhlas karena Allah Ta'ala. Kela anu intina naonnya? Iya kan Allah teh menciptakeun urang gitu. Allah mah apa sangat tahu gitu kapasitas urang. Urang mah makhluk lemah matak dibejaan ku Allah sete tong polontong gitu. Sok menta ka urang gitu. Dan manehna makhluk lemah. Nepikeun kanu kitu ge urang teh kudu dibejaan gitu. Saking ku bolohona maksud teh anu cek paribasa mah sia mah ngiuhan oge kudu dititah gitu. Tah saking ku lemahna jelema eta gitu. Lemah dalam artian bisa lemah fisik, men lemah pikiran, men lemah mental. Walau teh dibere petunjuk gitu, dibere panduan. Mae teh kudu menta ka urang maneh mah lemah. Terus teh bahkan untuk beribadah pun urang meminta mohon kalau teh ya Allah kuatkeun fisik abi, kuatkeun mental abi supaya bisa beribadah. Bisi aya horeamna sing dikuatkeun kaimanan abi supaya teu hoream kana ibadah. Ibadah wae nya. Nepikeun ka ibadah oge urang kudu minta tolong ka Allah untuk dimampukan untuk beribadah gitu. Nya ari ka haji mah geus puguh lah ya Allah pang digedekeun milik supaya aya ongkosna gitu. Leuwih anyar, kaleuwih anyar. Siap. Halo, Haji otot. Ya ototnya apa? Haji otot, dia nu gede otot. Ieu mah keur ibadah-ibadah anu murah merinding anu diku sasaha oge bisa misalkan salat lah, puasa lah. Ya Allah kuatkeun iman abi misalkan teh fisik abi sing dibisakeun abi puasa misalkan di bulan Ramadan. Ceng, apa Jumat? Nepikeun ka anu kitu ge urang teh kudu minta tolong gitu. Jadi ulangan saukur minta tolong teh dina hal ekonomi hungkul, dina hal naon lah hayang naik pangkat jabatan. Ibadah oge urang teh kudu minta ka Allah teh sing dikuatkeun gitu, sing diistiqomahkeun. Geus bisa ngalakukeun rukun sing sampurna gitu rukun eta teh nya gitu nya sih. Komo sing jarum coklat. Siap. Siap guru. Guru Cen. Naon deui ge? Dua di ulu. Udah Nah, age sok bae katang saha we. Baik. Nih, Bring, baca. Tuh si datukeun capek. Isti'anah Isti'anah. meminta pertolongan terbagi dua. Tafwid. Isti'anah tafwid meminta pertolongan dengan menampakkan kehinaan, pasrah dan sikap harap. Ini hanya boleh kepada Allah saja. Syirik hukumnya bila mengarahkan kepada selain Allah. Isti'anah musyarakah meminta pertolongan dalam arti meminta keikutsertaan orang lain untuk turut membantu, maka tidak mengapa kepada makhluk, namun dengan syarat dalam hal yang mereka mampu membantunya. Kan tadi dijelaskeun beribadah ka Allah teh kudu kumaha, rasana aya naon wae. Terus teh penghayatan urang siga kumaha wae. Terus sikap urang kudu kumaha wae, mun salat mah aya rukuna, aya sujudna, fisik, pikiran jeung hate teh emang beribadah gitu. Tah lamun ka makhluk mah urang ulah nepi ka kitu. Meminta tolong ka makhluk mah urang ikut andil gitu, pang mantuankeun ngangkat ieu Chat. urang ngilu mantuan terus teh ka dokter urang karena ketidaksanggupan orang dalam bidang kesehatan minta obat gitu, minta resep dan kali itu makan hanya sebagian kecil anu ku urang dimohonkeun gitu kumanya. Heeh. Ari kalau mah pul gini tadi jelaskeun. Itulah sih heeh. Bari menampakkan kehinaan. Heeh, ka jelema mah nepikeun ka kitu gitu. Urang hayang naik jabatan nepikeun ka ngajilat kadunungan teh nepikeun ka bebeakan gitu. Sagala dikorbankeun. Waktu ibadah, waktu keluarga segala rupa. Tong kitu-kitu teuing gitu. Ka jelema mah. Meminta ka jelema mah cukup nu tadi misalkeun teh minta ka dokter lah. Terus minta tenaga ahli misalkeun. Cicing Lain. kali mah dia, cicing mau Lain. apa? Ai berdoa nu maksa anu ku makam-makam. Oke, tama, oke, geus ieu. Iya. Lain minta ke ahli, tapi minta tolong ke ahli, tapi minta tolong ka Yadi. Si Yadi sama dengan ahli. Segala bidang.
Eta mah teu naon nya Son. selagi si orangna mau diminta tolong gitu. Yang ngerti merenya perbedaanana antara Ngerti. Nah, terus naon deui? Siap, Bos Ayu. Udah tinggal ringkasan tafsir depan. Baca bring. Kepencet. Tinggal Oke. tepak Di ya. dalam Masuk. ayat sebelumnya disebutkan 4 macam dari sifat-sifat Allah, yaitu pendidik seluruh alam, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Penyayang. dan yang Maha menguasai hari pembalasan. Sifat-sifat yang disebutkan itu adalah pengenalan Rabb yang Maha Sempurna. Sebab itu pada ayat ini Allah mengajarkan kepada hambanya untuk totalitas dalam beribadah. Totalitas yang dimaksud adalah beribadah dengan menyadari akan sifat-sifatnya dan merasakan kehadirannya, menciptakan suasana khusyuk dan tawadu Tara mau duit. sehingga dapat Tara mau wadulat. mencapai kenikmatan munajat dengan Allah. Tah, Karena Ya, bagi Can. hamba Ampun ya dipotong can aja. geus urang ada bisi poho deui, poho deui. siap. Kumaha tuh yang siap tuh kan? Tulikeun. Tulikeun sapoin eta, geus beres sapoin teh. Encan panjang can. Karena bagi seorang hamba Allah yang menyembah dengan segenap jiwa dan raganya, tak ada yang lebih nikmat rasanya daripada bermunajat kepada dengan Allah. Yes. Sebagaimana dalam sebuah hadis, engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Ya, tadi kan disebutkan tata cara segala rupa lah. Cik, ketika ibadah teh orang ngerti jeung paham naon nu dibaca gitu. Rada ditinggalkeun level lain mah. Jadi seolah-olah orang ketika ibadah teh menyebut naon mengimajinasikan bacaan orang. Bismillah. Oh ya Allah yang Maha Naon. Ya Allah yang Maha Naon gitu. Anggar lamun salat ku bahasa Indonesia celakanya ulah. Nyan, ulah tuh. Siga orang lamun ngomong jeung nunungan sok nyebutkeun kehalusanana heula. Nu Fedi nggak usah ngomong. Pabeli seri Ya, itu. ya dia mah dialeng. Si Isan, Pak Freddy. Ketika Sisa atawa kieu ya, si naon teh? lamun Campong. ya. Lamun pantai teh aya tunduk jeung jeung naon? Aya naon tuh? Cenah dibaca. Takut, patuh. Tak. Lamun dari segi takut jeung patuh jeung tunduknya nu kitu misalkan lamun dari segi orang rasa cinta dalam beribadah. Contoh orang ngobrol jeung kabogo siga kumaha gitu. Nah anjing ngobrol nah sayang-sayangan gitu. Jenggot. Nyebling. Ya siap. Jadi aya rasa mesrana, aya rasa orang takut merasa rendah diri, aya rasa berharapna karena orang selaku hamba tidak mampu. Jadi ketika orang geus kitu mah orang teh nikmat salat teh gitu. Salat teh nikmat. Mantap. Ibu-ibu. Urang lamun bobogohan geus memesraan nikmat teu. Ujung dari padangan saukur balem atau keur pasea. Mun usah saha. Pas saya bapak jemput nikmat. Geus paseana. Oh, dading kamu. Tah lamun urang Keuri wae. Si botak. lamun urang geus tingkat ibadahna geus bisa menyatukeun rasa anu kitu. Ibadah teh nikmat sebenarnya mah. Dan sukmana. Heeh. Cek bahasa. Ci urang eta jauh-jauh ting jeung pamajikan atau jeung kabogoh kumaha urang posisinya lamun ketika Dihadirkeun Cinta-cinta rasa ya. gitu, dihadirkeun rasa. bercumbu rayu gitu. Anjing. Nikmatnya siga kumaha gitu. Mantap. Orang itu mulai kabago. Iya mah. Jair. Terus naon deui? Nah, wudu pada ayat ini didahulukan menyebutnya daripada nasta'inu karena menyembah Allah adalah suatu kewajiban manusia terhadap Tuhannya. Tetapi pertolongan dari Allah kepada hambanya adalah hak hamba itu. Maka Allah mengajarkan hambanya agar menunaikan kewajiban lebih dahulu sebelum dia menuntut haknya. Lanjut. Hak. Ketik we. Kewajiban. Ibadah adalah hak, nasta'in adalah Kewajiban. Ya dibalik. Dibalik. Oh, tah maksudnya kieu ya. Pan urang masuk aya hak dan kewajiban. Salah aku nama kewajiban lah karek dibere hak gitu.
nah buduh heula ibadah heula karek nastain karek menta gitu. Balikin balik. Heeh, di urang mah kan sok pulang pergi, nya pergi heula sampai orang rek pulang ka mana gitu. Jadi Wah, can bener itu bahasa Arab Indonesia. Nah, bisi gitu bisi pajarkeun gawe can beres geus kulutuk gaji gitu. Gawe heula sing bener karek. gaji Heeh. Hak dan kewajiban bener kewajiban heula. Heeh. Behok gitu teh. Naon deui tuluy deui sadik deui. Padahal mak wajiban. Siap. Dari Ya, nya kewajibannya. Terus Dari penjelasan di atas terlihat bahwa tauhid dan ibadah itu saling mempengaruhi. Dengan demikian ibadah yang berlandaskan tauhid akan mempengaruhi tabiat dan budi pekerti seorang. Umpamanya orang yang melaksanakan salat karena sadar akan kebesaran dan kekuasaan Allah dan didorong oleh perasaan bersyukur dan berhutang budi kepadanya, akan terjauhlah dia dari perbuatan-perbuatan yang tidak baik. kalem. Wah, Biar nu kalewat deui. Hiji riwayat cik Rasul teh lamun urang keur ibadah, maneh kudu yakin non kudu berpura-pura sebisa mungkin mengimajinasikan bahwa Allah teh keur aya di hareupeun hadir gitu. hadirkeun Keur nungkulan urang aya CCTV gitu, tah urang teh diawasi gitu. Urang ngabayangkeun wujudna Allah nya tapi dibayangkeun bahwa urang teh dihadiri. meh sieun meh tahluk meh ieu gitu. Tahluk gitu. Ame husu terus teh ame bener-bener face to face gitu. Urang teh keur sedang bermunajat gitu. Rasana Allah teh aya Heeh. gitu. Lamun teu bisa sing yakin bahwa Allah teh ningali. Gitu. Lamun misalkan teu bisa ngahadirkeun, minimal orang sing yakin bahwa Allah teh ningali kana kelakuan urang gitu. minimal eta teh salat terakhir bisanya ya. Nya. Sholat terakhir gimana? salat terakhir tina kahirupan bakal maot nih salat teh gitu. Leuwih husu. Tadi. Bang. Tah terus Oh anu iya, bising kayak aku. Baik tah, bayangkeun gitu. Ih, tapi orang sieur sih mah. Ya udah sih, Mana kudu bener. nu penting mah amal Enggak geus loba. penting, tapi takutnya teh berlebihan dengan. Fobia mah. ieu teh Oke, tama dina sesi katilu urang rada di bantuan seutik. Oh, yang saya kalau ngomong gitu mah. Jadi kan Terus jadi kan nonton we juringnya gila. siap. Sigi gono ya, sigi gono. Sigi gono. Terus nu terakhir tah. Hadir gitu. Pan aya keterangan bahwa salat itu menjauhkan kita dari perbuatan keji dan mungkar. Nah, eta sudah yang tadi teh. Mun ka makir. Tapi loba keneh, tapi kok aya nu berbuat keji jeung mungkar, tapi si eta sok Salat salat gitu. gitu nya. Kunaon tah? Kunaon tah? Nah, dalil nu salah atau si eta salat nu Can salah. bener gitu. Lamun tadi secara penjelasannya nu panjang lebar, kira-kira orang bakal ngagukeun kagorengan moal lamun apa kebesaran Allah, lamun apa orang teh hamba yang lemah, lamun teu dibere nyawa, teu dibere napas mah semua teu wala kaya gitu. Kita hanya tanah Bahwa liat. orang teh sangat membutuhkan Allah gitu. Kira-kira dampak dina salat orang bakal kumaha lamun orang ibadahna siga kitu gitu. Jadi pangareng. Jadi poinna mah kahiji urang salat teh kudu apal maknana, mun kudu aya rasa lah gitu. Kadua geus aya rasa bakal manggih nikmatna ibadah siga kumaha bakal sok. Ngeunahna teh ngeunah gitu. Yang mantap-mantap ya. Yang mantap-mantap. Mun dialog. Contohnya sakali deui da eueuh deui contoh anu paling relevan mah urang antara hubungan urang pamajikan atau jeung kabogoh gitu. Ieu awewe, ieu urang ngobrol. Terus ieu urang, ieu awewe tapi si mah sebagai kabogoh ngobrol gitu. Bedana kumaha tah? Bisa ngabedakeun kan? Tah lah nikmatna teh. Sapadahal sarua-sarua keneh ngobrol gitu. Jeung awewe gitu kan. Statusna eta mah jelema biasa sih mah kabogoh gitu. Terus anu katilu, salat urang teh kudu berdampak positif gitu karena kahirupan tina proses eta teh gitu. Lamun geus ngarti geus paham mah gitu. Segitu mudah-mudahan da heueuh geuningan karek saayat oge ieu teh masih keneh dari sebagian gitu can apa kabeh jeung anu dituliskeun oge can tangtu dijelaskeun secara sempurna gitu. Kan mudah-mudahan tina saeutik lama-lama jadi Asep. Asep siap. Kalau siapa Ya maksudnya ibadah kan lain salat unggul gitu. Oh, ayeuna urang buka Ada teorina mah.
sesi katilu Curhat Mama Dede. Pintar. lamun bisa mah jadi Dah cimol sih katilu bae. baik rek bani pusat oge bae Tadi gimana ya Rudun? Tak. Anu mana nu aya Ulang-ulang kabere wi sih hitut pasti ini mah bener. Oh kabere wi. Wi mah terakhir. Ini yang di UPI kan? Iya, itu yang di Siteo. lamun bisa mah anu berkaitan keneh tapi mun teu kitu naon gitu. Erek pertanyaan, erek tanggapan, erek koreksi misalkan teh salah ayat, salah dalil. Wi. Atau erek pengalaman pribadi anu berkaitan gitu. Naon lah bebas sok. Nah, Ya, biasanya soalnya aya naon nu kedah dibahas. Curhat sama Dede. Curhat. iya gitu. pengen ngebahas yang jurig ya. Kala anu kematian heula nya. Mau kematian. Jujur orang oge rasa sieun mah aya gitu mau teh maksudnya sieunna teh sieun Sieuna sieun kunaon heula gitu. kahiji sieun ku rasa nyeri dicabut nyawa eta mah kadua sieun Ku kehidupan selanjutnya orang sieun teh. Kehidupan setelah itu. Ya, selanjutnya. nya urang loba referensi beun tina film dina novel Kan nempo dina jujurig gitu. Ya, cenah aku teh kan meninggalnya bunuh diri. Aku meninggalnya udah ini tah. Jadi enggak ya ngobrol teh. Biasakeun ngobrol teh dua arah ulah ngobrol kabeh ngobrol. Mah ieu dulur. Ulah ngobrol bari dahar. Lagu pepet deui. Hayang eta. urang Hayang eta. Si goblok. Anu hejo euy. Anu hejo na tinggal Paraho kana boleh euy. Eta si Jaya hayang. Si Jaya. Nyeun balong tina balong ayo. Mantap. Kamari teh bagian udah buang anak aja. kamu bisa menanggapi heula sok Kumaha? urang bagian dahar heula sakedeung Pak Guru lapar. Justru pertanyaan si teh can bener ieu teh kunaon. Nah, jadi sebabnya basically dia takut mati teh karena kebanyakan nonton film. Jadi kebanyakan cuplikan teh ningali dina kejadian bahwa si teh mati karena bunuh diri tah. Setelah dia bunuh diri teh kehidupan selanjutnya teh banyak Poek, siksaan cenah. naon gitu. Poek cenah. Terus lamun misalnya ngedenger lamun ngedenger adan teh cenah sok pan nyeri yang pernah diulangin lagi teh kerasa lagi gitu. Jadi intinya penyesalan ketika dia nanti tidak pernah dilakukan ketika dia hidup, ketika mati dia merasakannya gitu. Cek urang kieu ya. Anjing. Bae urangnya gurunya. anjing lo anjing. Jadi kabeh ge guru kucing. Semakin kamu takut mati, semakin banyak kebaikan. Tapi harus diaplikasikan dengan perbanyak ibadah. Urang ibadah goreng kene heuh. Oh, Sarua urang ge, urang ge beneran hidup punya berinya. Ya. Loba jaya jeung teh. Lain sempat siam misalkan belum. Ya jadi Tahu. kudu disadari memang kematian mah memang ada, semua orang pasti ngalaman. Tapi gak pernah kan orang siap mati gitu ngerti tuh sih. Oh, wah, saya Apa? pasti mah. Mata lo banu Jadi jari kieu hati kudu bunuh teh. diri ge. Iya, Jangan siap. ku nama rasa takut urang teh buahna teh jadi karena peningkatan ibadah gitu Tah, eta. Emang jadi ayo teh kudu nama sholatnya gak mau bolong. Nemaran wae mah budak teh. Cicing emang kan emang Ya kan pakai maksudnya mah kan mengiyakan kan. Beri cahaya sih. urang misalkan teh erek ngarum ya arum jeram sieun ku cai sieun ku arus rasa sieun urang teh ku sabab urang kudu misalkan teh keur pelatihan atau keur ospek rasa sieun urang teh buahna teh naon urang safety gitu make helm make pelampung akhirat teh kampung halaman urang asal lagi di akhirat Udah mati teh apa alam apa? lain hah Sanes gatka. lain Udah mati teh alam kubur. Alam baka, salam baka alam. ya intina mah disebut nanti akhiratnya akhirat Tapi benar dalam misalnya orang meninggal masih kena di dunia bener tuh. Teu. Udah ke kalau beda lagi. Heeh. Tapi Oke. kan ada yang udah kecelakaan sih juri. Tajin geus puguh. Yang menyerupai gitu. Nya, eta mah jin. Kecuali orang-orang soleh diberi Oke. kebebasan. Can sama meh kadinya. Kayak gi akhirat teh kampung halaman. Oh. Urang lamun balik, Serius. lamun balik ke kampung halaman, urang mah geus familiar gitu urang teh.
Jadi emang teu bisa disebutkan teh da eueuh contona. Anjir si merah. Ah si Nong ada. Maksudnya eueuh orang mati nu bisa diwawancara. Kan cing yakin bahwa akhirat mah kampung halaman gitu. Ketika orang balik teh merasa pasti di lembur mah leuwih bunga gitu perasaan teh suasanana familiar, orang-orang sekitar familiar gitulah kira-kira. Jadi ibarat mudik kudu aya bekal heula. Tah caya teangan alamatna di mana nyasar. Masem. Kada ulah poho bekalna. Apa baik kemana? Apa? Bener alamat apa? Kumpulkan duit kan loba. Ya bentar lagi nya pulang. Ya, oke. Cenah kasihan eta. Jadi aya hal baikna lah dampak baikna ka Lekri. Jadi Pulang. jadi ibadah. Gabung. Tah sajina eta. Ngajak. Tah. Kasihan eta teh. Ulah kumanya ngedrop ulah dipikirkeun ka mana-mana gitu. Jeung kasihan eta teh kanya Allah kali ceris. Bahwa Allah Tapi teh aku berdoa itu, aku berdoa, ya Allah kasih aku rasa takut. nah, bahwa Allah teh bener-bener nya akal ceris. Yakin sing yakin teh. Ya kok salim lah tuh apa? Breng. Cenah sumpah urang. Urang mah nu terbaik yang mana? Ai ka aku tuh Si Sepati. terbaik. Kan si Sepati. Sepati. Cepat ya. Terus dipelak tapi sok aya na balong. Terus gue malah lanjut. Payu bringan di pasar bringan. Oh, payu. Terus teh aya emang sebagian orang ya anu merasa jiwa nama nuansa jiwa nama geus merasa di akhirat meskipun jasadna kene di bumi. Lain berarti nyabangnya jiwana di akhirat, Oh enggak. badana di bumi itu mah moal aya. Cenah mah. Kan manehna geus bisa merasakan nuansa suasana atmosfer akhirat. Jadi geus moal keung deui gitu da eta mah tempat pembalikan. Eta mah emang tingkatanana Anu teh legend lah gitu. Kurang mah jauhaneun gitu meskipun sanu apa isu pagetonya kurang bisa pemahaman di kadinya gitu. Jadi udah orang meninggal mah enggak ada hubungannya lagi sama dunia. Oh. Terpotong. Saya mah ibadah nu dikirimkeun tiap Jujur ya Pak Gua Jaksa. tuh bisnis pengen jadi pocong mumun. Kasihan tuh si Cenah jadi cenah eta teh. Bandra. Nama jujur ya. Nama dia sama teman ya. Sorangan ge Pak. Urang mah pribadi lamun ketika sarangannya lain ka ngariungkieu nya. Ka sorangan saya kudu masa enggak rasa kuno kitu gitu. Masa jadi patlot. Enggak rasa wudu. Aku ge wudu terus teh apa dina YouTube teh Al-Fatihah. KBW. Lain tanya teh lagu Opik. Falak binas. denganmu Ya break. aku Dan kapanggil eta Lanjut juga. ayo mah wudu. Kita orang. Geus gelut wudu. Nah, iya. Jujur ulang napa gitu ajaran di SMP meureun. Tah, Pak Agus. Sia-sia kurang di bawah Langsung Baik. wudu, langsung wudu. Ya, can eureun. Buru teh supaya neungeuna leuwih tarik deui. Tapi bener kan nggak ada hubungannya lagi. Eueuh. Lamun aya secara- jasep. Pada dasarnya hukum normalna heula. Eueuh. Tapi kan cenah 40 hari sebelum 40 Mayit. hari heeh. Masih Masih ada cenah di sini di alam. Eueuh. Langsung. Eueuh. Merinding. Tujuan lengkap. Eta mah meureun secara psikologi meureun mah masih kene merasakan Ngarasa. atmosferna. berarti lamun Orang-orang. mati sae nanti nanti mati suri. Eta mah koma lain. eta mah. Kasus lain. Jadi Pan udah hari- we fixnya nggak ada hubungannya lagi sama Mati suri. dunia. Eta sarua jeung bersin Bat- kan. Berarti Bersin eta mah mah sadetik. jin gitu yang menyerupai Lain orang. sadetik per sekian detik. Lain per detik. Tapi cenah kan eta ringan. Mun mati suri di taman beda ibu deui. ning si Kinapi cenah ieu mah sukma diambil dari sukma yang jahat banget gini nya Galak manusia. anjing di dia mah Jadi bisa goblok. diguna-gunain gitu. Mari teh sih. Kumaha? Ada sih ibu ning si Kinapi. Nah, jadi misalnya kalau misalnya ini teh si orangnya teh jahat sewaktu hidupnya kita dipakai kudu-kudu dimanfaatkan jadi budak mah ngerti sih. Ngerti. Nah, udah punya nggak ada atau masih ada. Jin eta mah jin. Oh jin. Jin kori lain ya. Korin. Jin Daspa. Korin apa? Jin kori. Kori mah tukang ieu, tukang ngawat. Tukang ngaji. Wah, apa?
Udah we nya fix intinya mah fix itu enggak ada hubungannya lagi. Geus we. Ris, pertebal ibadah we. Erek Sieun cen juri. sieun mah urang ge kamari sieun. Lagi jadi curi kan. Sieun. Ah, Kedeng deui ibadahnya res res. juri. Mana bieu teh kok Quran teh kok? Ibadah kedeng deui nya. Oh iya. menikah. Yang menikah, awe. yang menyempurnakan ibadah. Salah satu lain menyempurnakan. Oh di dina Quran teh Ibadah pangeunang sejarah kawin. dina nganana. Tapi Ibadah paling nikmatnya secara duniawinya. Ya, sholatnya Langsung ya bener berarti mah rek abejahan ya. Di set langsung aya ayat. Nah, eta kesempurnaan Quran teh jangan saya ulah bener seuri. kumaha? Wah, Al-Baqarah ayat 154. Wala taqtulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun lima la yash'urun. Janganlah kalian mengatakan kepada orang yang terbunuh di jalan Allah mereka mati, tetapi mereka hidup, tapi kalian tidak menyadarinya. jadi kumaha maksudnya? Ya salah satu ayat beda banyak penafsiran salah seja ayatna bahwa nu maot jihad mah teu maot nya maksud teh Hah, semangat. pan kieu anu perang jeung Islam cek musuhna teh sia mah modar sia mah botak betok cek Allah teh ka Nabi Muhammad ka bejakeun ka sahabat-sahabat maneh si ieu mah teu leungit gitu maksud teh teu sia-sia tapi aya ruhna mah gitu masih kena aya jeung Allah Air ruh teh sukma bukan? beda deh itu ruh mah Ruh mah ruh sama ruh we. Enggak tahu. Sukma mah bisa Cuma juga dirasakan. perasaan. Sukma mah bisa dirasakan. Jadi dalam sebagian penafsir mah ayat ieu teh menunjukkan bahwa orang yang mati syahid mah tidak sia-sia gitu henteu paeh jadi bangke geus gitu henteu gitu. Terkenang lah namanya. Tapi Ay, kalau masih misalnya- kena hidup tapi di alam yang berbeda gitu. Aya tingkatanana terus. Henteu eureun di dinya saukur mawat jadi bangke gitu. Kalau yang Dingin. kalau yang mangke kemana? Jasa gitu. Jasad. Jasa. Pan anu merangan Islam mah tidak percaya akhirat gitu. Jadi maruk cek maneh nama ngan saukur mawat teh mawat teh geus gitu. Nah, itu bahasana kematian adalah gerbang Ari nu hidup tusun. kekal. Sutun. Jeung aya anu ngartikeun Gerbang hidup kekal kematian. Siangnya kan Biar- cabut nyawa. aya sebagian ulama anu ngartikeun bahwa orang-orang tertentunya orang-orang soleh lah orang-orang mati di jalan Allah maneh nama masih kena bisa mempengaruhi gitu misalkan lah mere kila-kila naon gitu cek sebagian ulama Lebih bebas. jadi aya tiket khusus gitu ajang mun urang mah lain video call naon atuh misalkan itu misalkan akhirat Heuk di kacaan bah ditu teh sekat bah ditu teh alam dunia gitu bisa kian tuh misalkan itu teu menang cek sebagian orang gitu anu berdasarkan ayat ieu dimaksud tidak mati teh gitu Anjing urang Jadi sekat gak ada sekat aya Ya, pembatas ya, mah ada gitu dinding kan maneh pembatas. nama Bisa bisa melihat. bisa mere sinyal aduh anak video call bisa Ya, mere sinyal Jasep di lembur abi ke abi zaman SMP heeh. Anu kasurupan Ini ceritanya. ka asupan ka anan tos maot. Hah, Tapi nya di ieu na teh naon teh kalakuan orang anu bener-bener teka ciri ku si Pakai disebut-sebutkeun kabeh. nah ieu mah Terus teh, kumaha. Nya ceramah we jiga manehanana keur aya kana di dunia gitu jeung soran ogen hampir mirip. Adan telepon orang pernah berkomunikasi jeung orang anu Kasurupan. dia mengaku bisa berkomunikasi jeung Oh, jin. indigo gitu. Teuing disebut nama da babe we eta mah. Jadi teu sakal jadi si jin oge si ka jelema gitu. Loba tingkatanana, loba pangkatna, loba jenis pekerjaan terus teh Yang melibna lo banyak, ya Sep. si mah Si Jaya. jadi jin-jin biasa mah mau bisa diajak komunikasi gitu kecuali jin-jin anu main lagi gitu sarua. Jadi jelema legend jeung jin nu legend karek bisa berkomunikasi. Gitu. Ya. Legend yang mitiknya. Komunikasi jeung Nah, cek manehanana kunaon banyak kasus seperti itu soalnya jin mah umurna panjang. Jadi misalkan teh jin ayeuna
bisa apal kalakuan istri siga kumaha. Istri teh misalkan teh geus sekolah bikin kamaot, misalkan aya inculisis ka asupan istri. Tapi bisa sorana sarua bisa naon da ku sabab si jin eta. Apa eta hidupna leuwih ti urang. Geus apal geus batak si Eros nyaritakeun anu kasurupan di Pangalengan bisa bahasa Belanda. Da geus di zaman Belanda ge. Wah, si eta mah hirupna zaman Belanda ge hirup kene gitu, mun apa Belanda eta teh yang saya. Lain. Jin kan. Heeh. Jair goblok. Kasep mang. Nah, ieu mah kejadian walau alam gitu. Nya salah hiji pendapatna gitu. Urang yang melakukan perjanjian dengan setan kumaha? Aya eta oge. Jadi kieu Iblis. naonnya panutan teh sunatullah. Tadi di alam jin ge berlaku gitu. Hukum nu kitu teh. Aya anu megatkeun ikatan kehambaan urang jeung Allah bisa gitu. Ngan wayahna si eta mah saumur-umurnya iblis gitu, umur-umur. Erek jelemana ti pihak jin ti pihak jelema. Geus memutuskan tali kehambaan, maksudnya ku Allah teh aku mah karep we. Karep kumaha maneh ngan wayahna geus maneh geus moal meunang di Rahmat geus moal meunang di Hampura. Istirahat Maneh bisa ganti bisa mempengaruhi kehidupannya jelema, bisa asup ka dimensi jelema, bisa mempengaruhi jelema, bisa ganti. Karep teh teuing, ngan wayahna maneh mah geus kaasup jelema. Mungkin kemungkinan besar anu kontrak jeung iblis teh iblisna anu geus memutus kontrak Jeung ituna. Cenah urang cek yang sumber yang sama bahwa ari dunia mah alam urang sabenerna mah kumanya satu bentuk tapi dua dimensi. Aya contohna eueuh. Nah, kok contohna. Kok kasih contoh. Kumaha? Satu bentuk Tepatna mah sarua dimensina. Oh, jadi beda. Ayo keur urang jeung jin. Heeh, tapi contoh anu ieu na aya eueuh. Anu paling mendekati naon? Moal tina game dina film naon lah aya teh. Tapi tanpa dinding pembatas merenya. Ya, aya dinding pembatas. Pull up daun film Mana euy teu apal. film anu laguna teh soundtrackna teh ieu da sigit. Aya nu bumi jeung langit. Iya Pak. Langit bumi bersaksi. Jadi ieu mah urang ku sabab ngagurukeun gitu ka si eta. Jadi dunia mah alam nu urang gitu. Urang ulah daek dijajah ku bangsa jin. Da urang makhluk yang paling sempurna. Di samping eta, ieu mah alam nu urang gitu. Kabeh oge geus ditawaran untuk menjadi khalifah di bumi. Kabeh ge nolak iwati manusia. Jadi sanggeus Nabi Muhammad turun kan aya sebuah keterangan pintu ieu teh informasi langit bumi teh ditutup. Jadi misalkeun nya di suatu tempat disebut angker urang ulah FSMR gitu, ieu mah alam nu urang. Sieunan gitu borangan. Ieu mah alam nu urang sia rek naon gitu. Urang mah ku sabab ngagurukeun ka si eta urang mah manganut gitu sabab makana lamun di tempat-tempat apapun gitu urang mah tara FSMR gitu nya menghormati lamun dalam konteks budayanya misalkan kudu make naon atau kudu ulah ngalakukeun naon teh mah menghormati budaya ngan dan kretek dina hati mah ulah nebikeun ka urang sieun ku jin gitu. Emang ayat anu tadi teh jin pemutus kontrak bisa mempengaruhi gitu. Jadi bisa asup ke alam dunia si eta misalkeun teh. Bisa keluar tina dimensi alam manehanana ke alam urang. Kan si eta mah sebagai orang yang makhluk yang memutus kontrak gitu. Jadi jin anu balangsakna lah gitu, anu badungna meureun. Anu jegerna lah. Jin kafir. Dan jin Setan. Jin. Nah, aya jin Islam. Emang aya. Kami Emang aya. ciptakan jin dan manusia Untuk beribadah. Jadi mode ngaranna Ifrit, Iblis, Qorin eta teh ngaran kelompok gitu. Jenisna mah sarua jin-jin keneh gitu. Emang ngaran kelompok. Mun ras meureun di urang mah aya ras Cina, ras negro meureun gitu meureun. Lamun di urang mah Ebony juga enggak. Naon Ebony Aya jin dan jun, Tio dan Bayu. Anu connect aduh. Mata lamun urang pribadinya misalkeun teh lamun erek ka tempat ieu
kudu mawa kopi mawa udah bisa teh dirita ku kuncena urang menghormati si kuncen lain erek nekadkeun ieu menolak jin gitu urang mah da teu sieun aku magi ku jin mah gitu urang boga tempat urang nu secara ieu non di paling lebih mulia gitu Enggak, jangan saya secara kualitas orang spesifik we ngabahasnya naon geus si Abah Oni kamari aing sempat terjadi balik di Malangbong teh gara-gara kasus Aya juri. eta jadi orang teh sieun Lain ayaran tadi kan. lain goblok cicing Aya. otak Pong. heeh opat ya cara lain si Abah Oni teh cenah tengah ragana teh geus dibawa kunjing nyanyi aya nu bogoheun jin teh si Abah separuh Oni. jiwaku hasep Jadi kan otomatis kieu si itu si jin bogoheun ka Ini aing. lagi. Urang teh apalna naon ujug-ujug bogoheun ka urang gitu tah. Jadi kan aing ek balik di Malangbong teh sorangan heuh. Anjing cak aing kumaha aya jin bogoheun. Lain ya sih emang mikirnya gitu. Jin siapa orang yang bogoheun? Ngomong di Aing teh jadi balik goblok. Maksudna teh nya urang ngomongkeun ka wani teh hari teh pum ulah balik balik cek urang teh. Sanggeus si ieu ngomong heuh si Abah Oni di bogohan ku jin aing rada soak euy. Salah naon gitu jelema. Di bogohan ku jin ujug-ujug di bawah setengah ragana kan bangsat gitu tah. Jadi kumaha terus pertanyaan anak Heeh. Ketika salah gitu kumaha urang ngalawananana. ngelawan naon Heuh ngalawan Nu ngabawa setengah raga eta gitu. kata ulah eta udah urang can ngalaman ya maksudnya Kayak minimal mau ngalaman bacaannya. ngelawan kawanian urang gitu. Meh heuh anggar sugesti mah kuat gitu bahwa sugesti bisi bogoh gitu ka aing ya kumaha anjing. pan ieu kasusna spesifik Ya, siabanya. kasusna spesifik ka hiji pastikeun heula urang kan ngan saukur cenah cek sumber kaduana ge cenah pastikeun heula gejalana siga kumaha dina gejala urang bisa menang hipotesa dugaan sementara gitu nah emang kelanya urang nuliskeun heula 2 Justru hipotesana geus beunang jangan Sep. Bahwa si Abah teh dibawa ku jin. Dari Setengah teh. sumber kedua oge karak cenah. Nanyakeun. Put Mbak ya. Oni teh tanya. Mbak Onina. Kamar itu tah. Mbak Oni mah teh bisaeun ngomong. Bisaeun ngomong manganbungeun. kan tuh bisa ngelengitnya bring. Teu bisa ngaleungit mah. Sia. Si Basim dua nih mari. Siapa Perdi? Cing. meskipun teh jero nya Ya tuh geus. ya meskipun teh jero ya teh kieu problem teh Problem. Bener lah, Salah ngarti. meskipun teh jero nya tapi orang termasuk orang yang mempelajari ieu nya mulai kasus urang mah duanana gitu teu sabeula-sabeula dah yang balance gitu Ya. lamun spesifik kasusna si Abah Oni terima heula ieu tradisional meureun Kok rokok sorry kok. Mah nyedot rokok ulah mah nyedot rokok. ulah nyepelekeun nya urang kena misalkeun teh orang-orang saintis nyepelekeun kieu Intis teh. Akademi atuh. Akademisi. Ilmu. lamun spesifik si Abah mah ieu kajianana ieu Psikologi. Psikologi. Bener. soalnya naon nih kasus yang sama lamun dikaji secara dua sisi bisa beda gitu misalkan kasurupan cek tradisional mah goib kasupan juri gitu kasupan jin cek sains mah aya sindrom kagak saking kusoak jadi Borangan Abah Oni mah nya. saking kusoak si Memori. si lain pan otak teh muter misalkan teh muter teh ka dieu muter teh kieu usabab sok misalkan teh naonnya Kasieun pang pisan. sok Ngejepret. misalkan nempo tunangan di kawin jeung batur misalkan reuas anu sangat Penyakit men. jadi si alur pikiran teh ti dieu teh ka dieu Muir. jadi loba memori ingatan anu pacampur aduk teu puguh Oh. error gitu Ya kan kita kesurupan ya. Kata supaya stres ente yang siap. bisa luhureuna stres stres mah biasana murung gitu aktivitas normalnya tidak dijalankan
Misalkan biasanya jam sakieu gawe, jam sakieu ulin, jam sakieu sare. Bisa jadi teu sinkron gitu. Sarena jadi lebih saeutik, gawena lebih stres sih mah. Geus koslet jadi siap yang saya carakelan. Aing keluar, aing kajeleng. Siap. Terus orang aya deui hiji guru Gunung Kujapati. Siap. Kumaha cing teh nyambungkeunna jadi orang kudu percaya nu mana duanana we cenah. Bisa jadi kemungkinan. Nya kasusna meureun emang secara sains emang konslet gitu. Pikiranna keur konslet, kurang bisa konslet soalnya dikonsletkeun dalam kubantuan jin. Jadi orang bisa tetempoan naon, lain orang nu bisa nempo, tapi si retina orang diasupkeun lensa Ku jin teh. siga ieu non layar tancap teh naon? Ilusi optik. Ilusi optik. Sehingga cek tetempoan manehanana mah secara nyata emang aya wujud gitu. Padahal mah batur teu bisa nempo. Lain si ieu nu salah, tapi emang radiasi optikna dihancurkeun ku jin eta sehingga ngabentuk naon gitu. Jadi campur tangan gaibna aya, sangsna kitu cara kerjana. Eta misalkan hijinya kasurupannya, ieu mah sindrom naon gitu. Galumping kitu nya. Kan segala penyakit kan siapa mah emang dibawa kujin gitu. Henteu, dapat sarua. Ieu eta mah bisi eta mah salah bahasa, saeutik nya nyambung. Ari jin teh cara bahasanya tersembunyi. Jin hartina teh. Cara bahasa Cara bahasa. mata ieu disebut janin kan tina kata teh jin gitu. Terus teh jinah sesuatu yang disembunyikan gitu. Jinten. Jadi lamun secara bahasa Benar tersembunyi di jero ka bisa kalau dipanggil Blue Jin. Kamu jangan Jin. Jadi secara bahasa virus, bakteri, kuman termasuk jin gitu, secara bahasa gitu. Soalnya tersembunyi. Eta mah bisi pemaknaan bahasa. bisa gitu. Nya eta mah. Sok anda lanjut deui. Terus teh naon BTH? Kasurupan. Oh siapa oni? Siapa oni? Urang taliti heula siapa oni teh psikologina siga kumaha gitu. Kahiji watakna, sifatna, tabiatna geus ketika geus apal eta Lingkungan. bahwa si Abah Oni secara personal Gen lemah. Ini loka eta mah loka. Terus itu orang tempo deui faktor anu membikin si ieu berubah naon. Nah aya masalah kah? Pikiran dari bos. Misalkan budak lah, pamajikan lah, tetangga lah, hutang lah, eta bisa mempengaruhi psikologi jelema gitu. Dikatakan seseorang geus tidak normal dalam artian psikisna terganggu teh, aktivitas normalna henteu sesuai biasana gitu. Biasana entar itu biasana gawe jamna puguh gitu, kira-kira 8 jam atau 7 jam isu-isu ka sore ngariung berhenti sore peuting geus jam 10 atau jam 11 sare dan jadi itu normal psikosirupna jadi itu normal eta bisa dikatakan aya gejala gitu mainna keur meunang ka pepait ka pepeurih atau namun naon tina sikap sapopoe eta mah kan rutinitasnya. Namun sikap sapopoe juga orang misalkan tukang heureuy tukang sisirian satu saat orang stres meureun urang moal surah siri gitu. Tah berarti eta salah satu indikasi gejala kecil. Gejala. Berarti si bui keur meunang naon tah. ada klepang Tah enak tinggal deui gitu. Enak lamun misalkan teh si hiji jelema emang psikologina gampang moodna gampang berubah-ubah. Keganggu. Mudi. Hal sekecil apapun bisa merubah gitu. Orang bisa menilai komo deui lamun ieuna lemah, psikologis lemah, masalahna gede gitu. Bisa mempengaruhi karena kejiwaanana Aya nu gen lemah secara psikologi, ka barudak. secara psikologi. Tapi gaib dirinya bisa masuk gitu. Soalnya jin mah bisa mempengaruhi jelema teh kepada orang yang lemah pikiranna. Anu kosong, kacau bisa sangat besar kemungkinan dipengaruhina gitu. Matakna kunaon loba kasus bunuh diri teh mau ujug-ujug jelema keur bunuh nya saya yang bunuh diri euy. Terus mah mungkin kan
pasti minimal dipecat gawe, depresi gitu. Lamun eta naon diantepkeun lebar gitu misalkan decek jinu jahat lebar mangpaatkeun di pengaruhan gitu. Sehingga manehna teh lebih mengisolasi diri, mikirin hal nu negatif gitu. Set. Jang. Berapa faktor gitu. Beda di cicing tumbal mah. Berarti lamun karena diri anu kuat banyak kemudian orang matak disebut kuat teh salah satu bukti nanti can pernah kesurupan merenya jangan nya kuat teh nuncek jangan siap gini kan lain anu jiwa nu lemah lah nu can pernah pingsan bling ke upacara salah sih baru lulus ada tanu lah kuat kan pingsan upacara. Jadi guli manusia guli siklus teh biasana mah ti urang heula karek aya campur tangan jin gitu. Beki percaya beki lemah manehna beki dominan ka urang. Cik urang ge contona we lamun kabongkok antara urang jeung urang moal bule bakal beda gitu. Urang mah rada anjing sieun euy di pas ieu aya jurikan. Boleh mah nya saya da manehna teu percaya gitu. Jadi si setan beda server ya beda server mah bisa asup gitu. Setan temu ka wifi. Urang mah bluetooth-na aktif gitu. Nya eta teh dirasuki ku pikiran orang keneh nya. Heeh, sabarana mentak kudu sing sehat teh. Matak salah satu obatna zikir teh eta. Jadi nu asup bluetooth teh ulah ti setan gitu, tapi urang kalau filter. Heeh. Disibukkeun pikiran urang teh ku hal positif, ku zikir. Nah, kieu we. Katakanlah lamun urang geus terlanjurnya juga si Abah Oni. Lanjut cinta. Cara menanggulangi cara menghadapinya seperti naon gitu ya Sep. Karena kan geus puguh misalkan lemah eta bisa teu lamun si Abah di otakna dipengaruhi dikuat dibenerkeun deui. Bisa. Ku syariat urang-urang mode ku nu jelema nu terdekatna gitu. Jika otak kurang dirasionalkeun deui lah dimuterkeun teh secara biasa deui nya dinormalkeun deui. Heeh. Bisa hingan Dua aspek nu kudu kahiji urang kudu ahli merenya. Minimal teh psikologi ge, teu psikologi urang ngarti psikologi. Jadi apa ti belah mana kudu ngomeanana. Lebih salah nyambungkeun. Heeh. Lawan jeung hidup parah. Misalkeun jelema anu aya masalah, ditanya masalah teh embung. Ge, kunaon maneh euy, aya beja mah keur ieu. Siap. Naon lah urang mah teu naon, biasa wae. Aya kan nu kitu. Aya nu kudu ngobrol heula. Ge leukeut anyar urang euy, kieu. Tapi ieu teh rada mahal euy. Apa carita si Aki keur butuh duit misalkan. Tapi rada mahal euy kieu. Tah karek asup kana ekonomi kana duit. Aya nu kudu kitu gitu. Di urang ahlina kudu naon? Mempelajari heula si Abah oge nya kudu kumaha. Eta nu kadua kahiji urangna boga alat. Kadua urang kudu geus apa si Abah siga kumaha. Objek urang teh dikumahakeun bahan. Objekna kumaha. Nah urang teh erek untuk diskusi masalah si Abah mah iya gitu. Kuasa ukur ayeuna si Abah si Abah teh gitu-gitu. Enggak saya tanpa tindakan gitu kan. Karena si Abah teh lain batu gitu. Si Abah itu bagian dari kita gitu. Gede pisan jasana gitu. Ya maksudna urang teh saya ngobrol heula kumaha tangke ujung-ujungna mah hayu atuh urang puikeun ka ditu sajauh urang babarengan jeung si Abah cara nu urang nyirikeun gitu cara datang ka ditu teh urang kudu aya sebab nu lain kudu aya sebab bayangan misalkan aya acara kajian teh ngabohong tapi dalam kebaikan teh naon metode persuasif bah gitu urang teh kaliwat dititah kudunungan observasi naon lah ieu survei layak teu misalkeun teh daerah ieu dibere sumbangan atau naon lah misalkeun nya ieu mah tapi ulah ngomong misalkeun nya ieu mah misalkeun jadi alasan kadinya teh api-apina erek survei misalkeun lain tujuanna ka si Abah geus kagok ka dieu orang hayang ngaliwat ka dieu gitu dan wauhna ka Abah Unggul tadinya orang bisa kumaha Gi Anu pertanyaan Ibu Gi. Si Abah bisa aya orang anu itu misalkan. Kasih misalkan. Terus aya pamenta
Aya paminta urang teh hayang sabeuna mah urang teh hayang kieu hayang kieu nu anu rada teu lazim lah tanda kutip lah gitu. Syarat. Terus ditutup lain-lain syarat lah. Heeh. Hayang lah. Oh. Hayang urang sabeuna. Heeh. Hayang naonnya sabeuna hayang kieu urang teh sabeuna mah kieu tapi anu di atas wajar urang itu maksudna teh anu teu normal teu biasana gitu. Terus urang dituturkeun urang tuturkeun karena urang teh ingin keun bae lah daripada si eta kunaon teh gitu misalkan daripada ieu kunaonan anu kitu sih. Lamun misalkeun dampak mudaratna lebih badag misalkeun teh badagna badag pisan ulah carek tapi dengan cara ngabebenjokeun gitu mengalihkan perhatian kana hal lain mun sakirana lah tepati ieu gitu maksudnya naonnya madarat tapi seeutik gitu madaratna ieu heula tatar heula namun kitu mah terjadi masalah gitu balikin ya sama kagok kumahanya contona misalkeun naonnya lamun misalkeun teh urang mah hayang nepikeun ka hayang maehan anu ngarebut pawajikan urang misalkeun eta mah kan geus bogu teu meunang misalkeun urang mah hayang baturan begadang misalkeun sapeuputing teu sare kan eta mah darat tapi eta sebagai salah satu metode healing ieu non mental asal terjadi ketergantungan terjadi masalah sapenting eta hungkul misalkeun teh baturan urang begadang nepi ka subuh terjadi masalah nu kitu mah gitu kan ada artinya ngitungna kana madaratna sakirana leutik tapi karena pertumbuhan mentalna berkembang terjadi masalah gitu kan lamun madaratna badag pisan misalkeun teh ngalakukeun dosa besar nu kaditu mah eta mah geus kudu ditolak gitu tapi dengan cara nu halus nolakna Siap. Eta Jika tukang urut caranya. hi kumaha ieu geus wae geus Nyining nong cananya nyining nong tah. lamun nanya hayang jangkung mah hampura eueuh jawabanana euy si Kulon meuli si Pahri meuli siap ulah ngeunanya Aning nong meuli Pertanyaan apa? bawang ge tinggal nih bawang ge jerawatnya sembuh Aduh, abi cetak abi. mana 15.000. abah ayeuna jerawat tinggal hiji dua muncul lagi Siapi manisakeun usahanya. Brong Cetak mah. ieu dapat tawa pas ada ieu urang tutup heula we nya da majelis dibuka meureun ku ditutup siap si mantap silakan mudah-mudahan online aya manfaatna meureunnya lamun aya kasalahan mudah-mudahan isuk pageto dalam waktu yang dekat dibenerkeun gitu dalam cara apapun dengan saukur jadi heureuyna urang teh dijadikeun serius ibadah gitulah intina mah Amin. amin ya nong intina mah eta meureun namun aya kasalahan menta dihampura mudah-mudahan guat-guat dibenerkeun meureun aya manfaatna sagala rupana jeung mudah-mudahan dalam rangka urang meningkatkan ilmu meningkatkan keimanan tina stagnan urang selama saminggu meureun asupan-asupan nutrisi ya gitu lah wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.